barudak, gara-gara barudak kakak jadi stres bangsat kita barudak. Urang diuk di dieu heula yuk adem. Ayo. Jul eta kumaha keur kamari? Untungna ditolongan ku si Oplet. Oh, Kunaon malah kabur. Sieun atuh. Ih, lain mah bantuan. Kan aya Oplet. Atuh kan mitina euweuh Oplet. Aduh, bayong ka mana ya, Pet? Urang kasebut tiga semprul deui. Oh, nya daekeun oge teh ulun jeung urang deui teh nya manehna. Oh, kudu ditanya heula. Soalnya urang kamari kan nyeun ulah kata manehna teh. Oh. Ponakanna. Oh, iya ieu kurang digagalan manehna. Oh. Nya kemana mun teh teh nya? Oh, bae. Nyaho teh ngiles bae. Oplet. Astagfirullah. Ya, Nan. Ngolol bedong leho. Ih, Kemana jeung dia? Aing teu ka mana? Biasa ka dieu. Ih. Ka dia Plet. Eh, dah. Adnan ieu mah nya. Oh, Lin, Oh, Adnan. Lain nongol di manakeun eta tiba-tiba. Aing biasa tiburikeun. Ya. Jelas biasa. Lo dong leho. Ih, Beugeut. Jeung si mana ya ho. Ih, gitu amat tuh de penampilanna. Ih, dong ieu teh anon, dong boti. Ah, Buk dah lo ge. Pirang kieu. Ih, Gagah. gila aing mah ih. Kepanasan ieu kuku mah. Gagah mah make dasi sepatu gagah eta. Oh, nya. Nah, ih, Jiga tas macul teh anjing ya. Gagah jeung kieu penampilanna. Ih, buuk dah lo ge. Galila aing mah buukna rontok henteu eta. Henteu ieu mah bagus. Boak dia mah. Serius, ieu mah Plet. Gagah. Macul di mana jeung dia? Sa Dia tadi tas macul cek dia. Oh, macul itu sawah. Sawah. Pantes buuk dia dong buuk jagong. Ya, dia ulah sasawahan bae, mentak geuneuk beungeut dia. Ih, Oh. Si hidung aing. Oh bener kan. Aing. Adnan. Mantak hejo-hejo dia ih, Ya. saking hideungna. Beugeut. Minggir minggir. Wah, ajak-ajak aing. Naon ngajakan budak leutik cing, aing ilu bae. Jangan panggil aku anak kecil, panggil aku Jamet. Ih, dia mah konde ngajakan non kaleuweung ka sawah ku paranas kieu aing haula puguh mah ih. Gabut jeung di lembur we ning neangan hakaneun naon ih. No neangan hakan gunangan henteu. Tadi dia ka mana, Met? Sorangan bae. Ih, cing karepo amat. Kiskinya aing mabur. Ayolah, urang ka ditu loba reungit. Yuk. Nah, teh budak tuh saran pertama. Woi, Pret. Saeta lot dak leutik. Ih, teu nyaho aing ge. Naon dia? Tuh dia di tangan Julia. Ih, kok Julia Julia meureun. Oh, Ih, nek naon kitu? Kapan ngagerokeun? Nyaho, enggeus tuh bener aing mah digerokeun Julia. Dah ka itu. Oh, Hayu geulot urang samperkeun. Dah ka itu tah. Oh. Oh, hayu kitu. Naon eta Julia ngobrolkeun urang. Penasaran aing ih. Oh. Mampus. Menang kowe. Haha. Nah, pada boga kabogoh teu? Boga sih, Orang mana? Orang jauh. Jauh. Jeung boga tuh. Henteu lah, ieu mah teu keur bobogohan. Eh naon ieu nanyakeun ieu Jul? Hah? Nanyakeun kami nek naon ieu? Saha nu nanyakeun? Tadi si Jamet nek naon ieu? Oh, tadi cak si Jamet ieu cenah Julian nanyakeun kami. Henteu. Aduh, kumaha ieu dah aing. Urang dioleh si Jamet. Bisa aing. Nah, saran kedua. Wih, plet gede deui be sorangan. Keur baheula mah dipangku-pangku ku aing. Kira aku aing leutik bae aing dia mah ih. Oh, keur ieu mah pangku-pangku. Emang bener plet dia ada pangku-pangku ku Adnan. Ogah amat aing pangku jelema kieu ih. Oh, Ih. Woi, Eh naon? yang baru Naon, Met? jangan Julia dan Goak. Goak dia coba ke dia. Nah, goak. Bener jeung dia. Bener. Di mana emang si Juliana? Gitu. Emang ini Teangkeun. teangkeun mah. Nyangkeun saha jing? Yang kena dia kabehan. Kabehan. Nu bener. Bener. Aing meureun teangkeun ge. Ih, Itu meureun tuh. Teangkeun. Lain. Oh, meureun. Lain. Urang sagalanya. Angis ge urang teangkeun ge. Oh, sih. Hah? Bener ya? Awas Bener. gua. Mas kayak gitu. Cil, baik Cil. Eh. Ha, mampus kot-kot ka olok aing. Eta budak tadi kaisinan meureun nya, tiba-tiba datang ka dieu. Itu jelas ya. Woi. Ini naon sawang ka dieu si Jamet itu. Ah, jamet. Henteu aing hayang ieu bae ngobrol. Budak areueuh rarehe. Tumben dari yuk. Oh, kami ulin bae. Kami gabut suntuk di imah. Terus kan berhubung malam minggu pang jok motor teu kosong daek teu. Ih, aing mah sibuk, ikna. Geus bogo-bogo ih. Kok gitu sih? Ih. Ongos lah, Kemana? dengan budak. Urang di dak leutik. Oh, eta dak leutik sialan jasa eta. Ih, ngalunjak jasa. Oh, cek aing mah bener gitu urang digerokeun Julia. Oh, aing mah geus kaisinan eta kon. Ih, sialan dongan. Geus hayu urang teangan dak leutikna. Oh, geus hayu. Oke, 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 oke. Ya itu tuh budak tuh. Ih, jawab lah. Geus mun urang teh doang na. Oh. Oh, geus urang sampeurkeun yuk. Oh, oke oke. Mun ka panggil budak ulah gelut nya. Oh, naon gelut mah. Ih. Berarti bener si Jamet ya? Oh. Tadi si Sawang tuh jelasnya tiba-tiba ka dieu. Euy, pada teu jelas tuh dia jelema. Jul. Cenah cek si Jamet nanyakeun kami. Hah, si Jamet kami mah teu nanyakeun Daria. Tadi manehna ngomong kana kami, nya? Oh. Eta Jul. Tadi ge budak aya ka dieu ngomongna tah si Jamet ka dieu. Ngolo berarti teh si Jamet. Oh, soalnya kan budak yang ngolo plet. Oh, Leutik cowok. nyaho urang diolok ieu. Si mah aing meureun terpesona. Ya mah yang bajing kok si cau kitu ge. Ih, dong taruh bulan ge. Kumaha ge urang paisinan ya ih. Urang dieu. Balik yuk. Ya udah tanya heula, bener serius teh Jul. Serius, ente tadi budak di jairan si Jamet. Ih, plet berarti ongos. Ongos Fix ya? berarti ngolo. Balik yuk. Sini aing hayu. Si budak isin eta. Ayolah, urang balik bae. Di dieu kena loba deui jelema nu ka dieu. Itu jelas. Ngalunjak katanya udah leutik ngolo urang. Oh, ih, bau leutak ngolo bae bangsat. Oh, nan. Ngolo urang dadak leutik. Oh, puplet. Ngolo bae udah leutik. Emang tang saya urang tang yuk. Ayo. Burak wae. Bebek wae. Ih, ih jaga Reji. Kemana dari ya? Jangan Jamet kami. Oh, kami dengan si Jamet. Kan dulu teh dari ya. Ente bu mah. Kami dengan si Jamet. Ih, Emang dari kunaon dengan si Jamet? di olo tadi cenah kami nanyakeun kami cenah si Julia. Sarua bae berarti eta. Oh, konde, sarua kami ge di olo teh si Jamet. Oh. Eta leutik-leutik sialan dongan. Oh, bangor jasa lot di leutik bangsat tak. Eta dulur saing eta. Si Saprol nya bangsa mah nya. Oh, si Saprol. Oh, si Saprol. Tangan lagi ayo. oh. Aing geus yuk, tangannya. Ayo geus urang Oke, ke belah mana tangan? Tuh kabar itu. Beri bae. tangan. Itu bae. Aing sih. Ayo Ayo. itu lo. Ayo. Nah, aja iya si Jamet yo. Dia tadi ngolok kaminya. Oh, nya ih dia ngolok kami bae. Gosong bae geus gotong. Lemet lemet. Ayo, ayo. Eh, ayo, mau ke mana yuk? Soal itu tuh. Tuh tuh. Ayo. Coba, Dio. Paskin aing. Woi, woi, gotong naon dari ya? Ya iya mah dulur anjing, kapan digotong-gotong? Atuh tadi ngolok kami, Prol dia mah ih. Ngolok naon? Tadi kami di tangan si Julia, orang sih mah henteu. Coba geus turunkeun turun. Ih. Ini dak leutik turunkeun. Ulah turunkeun turunkeun Turunkeun. turunkeun turunkeun turunkeun. Kakana bae ge hayo. Baru gak ka anjing. Ih. Aing Ah, naon? dia. Ih. Tuh, lepaskeun. Iya dong nama. Yang ku dia ku dia teh dong titahan ku dia. Ih. Ting bating titahan henteu ku aing. Oh, oh meureun bising mah titah ku dia. Aing oge henteu. Ih. Bangun turunkeun turunkeun. Turunkeun dah. Ih. Mending urus bae tuh dulur dia tuh, bangor ya dong dia anjing 11 12 tengilna. Ih. Pagahan bener-bener ya. Oh, Langsung lah itu. Langsung kabur lah. Jalan eta ge mah. Ieu udah. Ih.